Panon. Ari teuas panon teh kumaha? Lain berarti panon urang dirojok teu neurak teuas panon teh. Nyaeta nu disebut teuas panon teh jumudul ain teh jalma anu cadu ngocor cipanonna inget kana dosa. Jigana teh jigana gitu. Da mahal cipanon urang mah inget kana dosa mah nya. Hese teu cara inget kana kasedih urang. Kesedihna teh. Tah babari anak pan upama teh mah geringan wae. Duit eueuh wae. Babari kitu mah. Ceurikna teh urang teh. Tapi sugan urang ceurik inget kana dosa bari tengah peuting da hese teh. Nya sakali-kali mah atuh entong teh teuing. Urangnya usahakeun atuh diusahakeun memehna mah atuh lelewehan heula we heulaanan da langsung-langsung mah hese nya.